Arkeolog arkeologi Balai Ararkeologi Jawa Barat ngalakonan paneutikan kehidupan prasejarah ngaliwatan ketak eksvakavasi di Guha Pawon Desa Gunung Masigit Kecamatan Cipatat Kabupaten Bandung Barat Poe Senin Beang Kiwari prakprakkan mengadali Band Purbakala dilakonan secara horizontal anut Jerona tilu,2 meter prakprakkan ngagali artefak sajarah di Guha Pawon di lulguaan ku ketua tim Panelungtik praejarah Guha Pawon Luthviyondri panelungikan non dilakonan sajajero tilu,2 meter tehrea manggihan mangmpirang artefaktur tasa jumlahcarreham atua geraham jenghuntu sasatuan anu dirong hirup Dina zaman praa sejarah untuk Panalungtikan dilakonan secara horizontal di nada dasar tanah anu lu meter lantaran di jero anu teh kapanggih tujuh rorongkong manusa prasejarah. Eta tujuh manusia prasejarah teh ngawakilan umur budaya anu beda-beda anu hirup dinamangsa Pleistosen jeng Holosen. Panalungtikan ditujukan pikir nitenan manfaat guha pawon. Pangnak itu di salah bagian guha pawon, Ayu lapisan anu asal Natina Ruuntuk La Langit Guha anu OG di ekskavasii Dina tahun 2017 turta 2018 Dina nasnasna ekskavasi level horizontal di lakonan pikenitenan kagiatan manusa prasejarah anu beda-beda Luthviyondri nembraken penalungtikan arkeolog di Guha Pawon Kudu di lakonan Dina lintas disiplin ilmu prakprakkan panelungtikan di Guha Pawon teh hinggagen ahli Dina Widang paleontologi turta ahli odontologi forensik eta metode di kedokteran gigi teh mampu mi kanyaho umur tilar duniana manusa Pawon ilahar manusawon tilar duniadina umur anuge sawawawa antara tilu-pluuh tilu tahun tepika tiluplu genep tahun litik itu bisa kanyahowan OG jenis dahan anu dikonsumsi ku manusa Pawon harita akhir pesosin pada Kemudian berlanjut ke masa uh, awal Holosin. Kalau dalam periode budayanya itu dari uh, Paleolitik akhir paling tidak, kemudian masuk Mesolitik, Neolitik dan dari hasil SK sekarang juga kita menemukan ada uh, temuan ini, panik Kemudian ada juga ada sisa logam sebenarnya yang menunjukkan ini bagian dari era paleometalik. samalah Dumasar karena analisis paleontologi bisa kanyahoan monyet anumauh di Guha pawwon Dumasar Ken panalungtikan andu dilakonan ku tim panalungtik kapangih mang rebu tulang, rebu fragmen tulang je Ma rebu-rebu moluskaliantik itu kapan geo gelat batu anus disebut batu kedan atau batu obsidian dinamprona kuman Nusa Pawon eta alat batu teh dipakai piken ngaraut motong tapi kap pak kasbor algi Muhammad gifari yang Bandung TV.